Mau di dieu Bang sia. Tuh. Di meja. Eh, apa? Ai, ja itu masih Mumut jeung si Tika. Cenah kamarin deuk pindah eta budak dua. Eh, cepet anggeun ah. Bagus tuh. Coba bagus tuh. Aja. Tika, kok si aya di dieu? Lain sakamarin deuk pindah. Terjadi, Mang. Terjadi. Terjadi kunaon? Berubah pikiran, Mang. Terjadi kuliahna hayang ki bae ngeunaheun cicing di lembur. Eh, aju sia Tik, kunaon? Urang mah ulaheun, Mang, ku kolot. Titah cicing di imah bae, ulah kuliah di Jakarta. Oh, tapi bagus lah, aya saria teu jadi malabur mah. Kamari mah aing meng sedih. Kadang sia deuk malabur. By the way, sia ti dieu keur naon? Keur foto-foto tah? Heeh, Mang. Ai, aing ngiluan atuh. Ja aing ge hayang boga foto bareng jeung Saria. Eh. Hayu atuh jeung kenang-kenangan, bisi Mang Didin kaburu umur naon. Apa sia? Lah motret amat nu aing ngomong. Amit-amit ih, sia mah. Pan umur mah unu nyaho, Mang. Pedana be. Ja sia mah kos nu ngadoakeun teh ya. Geus hayu atuh. Oh geus ge, hayu. Ih, Mang goreng Mang ka ditu ka dieu. Di mana? Ka dieu, ka dieu. Oh, geus atuh, di dieu. Ih, beungeut Mang Didin mana sih? Geus dikondisikeun Tika. Pak deuleu emang di kamera. Ih, Deh, Mang. Ganteng. Kumaha gayana? Bebas. Ganti. Bebas, ayo. Ya bebas. Topin aja Mang awaskeun. Ka tukang topin. Iya. Oh, gitu. Ih. Kok si Coba deh bolong? Mang, Mang hiji deh, hiji Ieu deh. make efek henteu Tik? Kieu hiji Mang kieu ya, kieu. Iya. Kieu. Nah, Geus encan Tika. Nah, encan hiji deh, hiji deh. Ih. Tebel amat sih. Nah. Bagus tuh. Eh, Mumu, Tika. Aing hayang foto sorangan yeuh. Jeung ganti foto profil Facebook aing, Mu. Hotik. Oh, geus atuh. Gerak. Di mana ya aing gayana? Kumaha gayana ieu kumaha? Supaya bagus teh kadeuna cool gitu. Oh, mending Mang Didin ngadep ka ditu bae ge. Ngadep Foto ka di mana? tukang gitu, foto di tukang ge. Ih, Tah kieu menya madep tukang Tika. Heeh, foto tukangna bae. Atuh kayak beungeut aing anu imut-imut kieu moal kadeuleu meureun di foto di tukang mah. Cenah hayang foto cool. Nyaho, ai gaya lalaki nu cool mah bagus keneh di foto di tukang, Mang. Oh gitu. Heeh, kieu ye. Kieu ye Mang ye gayana. Beuh, cool jasa Mang kan tempat ge. Bener Mu. Heeh, kieu Mang, kieu Mang. Keren sih ieu kieu. Heeh. Kayak foto colongan gitu Mu nya. Jadi orang non semata-mata henteu sadar kamera ho. Heeh, kitu Mang, bener. Oh geus geura ge. Aing kieu ya. Heeh, kitu.